Sebelum Anda menyaksikan video berikut, jangan lupa tekan subscribe, like, komen, dan share, serta tekan lonceng. Pertama, saya atas nama keluarga mengucapkan banyak terima kasih atas kehadiran ibu-ibu semua di acara pengajian dan siraman. Selanjutnya, kami mohon doa mudah-mudahan menjadi pasangan yang sakinah mawadah warahmah. Mungkin hanya itu, kurang dan lebihnya mohon maaf. Billahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ibu sinareng Bapak anu kusimkuring dipihormat, langkung tipayun sejak manjatkeun puja sinareng syukur ka Gusti Nu Maha Welas tur Asih. Saleresna acara ieu teh teu aya dina agama ya Bu ya. Ieu mung nganjeurkeun ya budaya. Intina tadi ibu tos ngadoakeun ku pangaosan, mudah-mudahan urang sami-sami doakeun enjing dipaparinan kalancaran ya, kamudahan dipanjangkeun jodona, dipaparinan putra anu soleh sareng solehah, dijadikeun keluarga anu sakinah mawadah warohmah. Dina acara ieu nu kahiji ngecagkeun aisan. Naon cenah hartina ngecagkeun aisan? Sekarang Neng Amanda udah berapa tahun? Nah, 25 tahun ke belakang ya. Ibu ngaisnya ngarorok neng. Nah, ayeuna bade dilepaskeun ku orang tua, ku ibu sareng bapak, bade dipasrahkeun ka carogena. Ya, mudah-mudahan orang dua sami-sami si carogena itu sing janten inam dina keluargana ya, eta panginten intina ya. Anu kadua ngalaras, ngalaras eta mungkin doa restu ka ibu ramana, mudah-mudahan panginten dosa teu karaos ya. 25 tahun osok ngalungha, osok marahan ya. Neng bebulahan nyawa anu dipikanya, dipika dede, dipika melang ku mamah sareng ku apa. Mamah ngandung hidup neng 9 bulan lamina ya. Eta teh ngaraos ripuh, ngaraos leuleus, ngaraos capek, tapi anu janten ibu henteu ngarasula. Sok maju iya. Nah, sok bapak dipayun. Nah, sok dipayun. Nah, tos liren. Sok bapak di dia bapak. Ah, bapak. Nah, neng nyep nyepeng kana pundak bapak ya. Nah, ya Allah, bismillahirrahmanirrahim. Dinten enjing tah Neng Manda teh bade ditikahkeun nya. Ayeuna dijajab ku bapak sareng ku ibu. Bapak naon hartosna ieu lilin? Nyaeta lilin eta panyaang. Nah, coba bapak, Neng Amanda enjing teh bade nikah sarengan pilihan hatena. Nah, bapak tos ridho? Insya Allah. Alhamdulillah. Coba ibu ya, enjing mah tos kangge gaduh ibu deui ya, kumaha, ridho? Alhamdulillah, ridho. Ikhlas ya. Nah, ayeuna tos ikhlas, tos ridho, sok ku bapak ditiup ya liurna. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Ayeuna enjing maneng ya ulah ngarungsung deui ka mamah, udah meta. Mudah-mudahan ayeuna mah aya pameta neng acara oge. Nun Gusti, sembaheun abdi ieu tekad kendat abdi nyembahkeun puji sinareng syukur ka Allah Rabbil Azati. Wireh ayeuna maparinan kasehatan, kasalametan keluarga besar ka Bapak Haji Babai sareng Bu Haji Mai. Mudah-mudahan dinten enjing dipaparinan kasehatan, kelancaran, kemudahan ya, mendapatkan barokah rezeki dari Allah Subhanahu wa taala. Bismillah sebel sumujud ka indung anak kandung. Bismillah saja memuja ka bapa tangtu derajat. Ngawitan di lahir rawayan di pangeunangan. Sembah sujud sungkem hati ku hidup masing taneti. Ganggang sanang kiwari jeneng waktuna amprok jodoh pada suka kaasih tresna asih. Ibu anu dipihormat ku sim kuring, eta acana acara ngecakeun Aisyah ngawitan dinten enjing Ibu Ramana parantos ridho anu neraskeun nyaeta carogen. Bismillahirrahmanirrahim. Astagfirullahaladzim. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammad Rasulullah. Weh, Caca. Pa, Ma, yang Neng cintai dan hormati. Neng ingin mengucapkan sepatah dua patah kata untuk Mama dan Papa. Papa dan Mama yang Neng sayangi, cintai dan hormati. Neng menghaturkan mohon maaf yang sebesar-besarnya jika selama ini telah banyak melakukan kesalahan dan kekhilafan, baik kata-kata Neng yang kurang berkenan ataupun perbuatan Neng yang tidak pantas Neng lakukan terhadap Papa dan Mama. Terima kasih yang tiada habisnya atas perhatian dan kasih sayang Papa dan Mama buat Neng dari Neng kecil sampai saat ini, yang tulus tanpa bisa Neng balas dan takkan pernah terbalas. Papa, di saat yang baik ini, Neng mohon izin, mohon restu untuk dinikahkan dengan kekasih pilihan Neng, pria yang Neng cintai untuk menjadi pendamping, pria yang bernama Rizalullah. Neng setulus hati, ikhlas dan ridho Bapak menikahkan Neng. Neng juga memohon doa restu Papa dan Mama. Semoga kehidupan rumah tangga nanti senantiasa rukun, damai, sejahtera, sakinah, mawadah, warahmah, dan penuh berkah dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Salam ke mamah ya. Sok rangkul mamah nak. Rangkul saya. Heeh. Rangkul sok sun mamah. Rangkul iya. Mama, Neng minta maaf ya atas kesalahan-kesalahan Neng selama ini. Mudah-mudahan Nah tetap mendoakan Neng supaya menjadi keluarga sakinah mawadah warahmah. Ya, makasih, alhamdulillah ya. Terima ka bapak. Salam ke bapaknya gitu. Ya. Terangkul bapaknya. Ya, alhamdulillah, mudah-mudahan Pak, Neng minta maaf atas kesalahan-kesalahan Neng. Neng belum bisa memberikan suatu apapun kepada Bapak. Hanya sama-sama doa restu, mudah-mudahan Bapak selalu sehat walafiat. Mudah-mudahan ya, doakan sok. Dah sun Bapak Neng. Ya. Ya. Dah. Ya. Ayeuna urang dekoraskeun kumbah sampean ya. Heeh. Ibu tuh, ibu, Bu Haji Iroh. Nanti pencetan ya. Heeh. Ya, nah udah cukup itu aja, dilap doang. Nah, lap, mama. Sambil dipijitin ya, dipijit. Nah, dah. Nah, dipijit ya. Ini hanya simbol ya. kita mah kepada orang tua hanya menyimboli ya, Pak. Sekarang mijit apalagi orang tua mah kepada Neng ya. Sok dilap ya, artinya mudah-mudahan kanyaah menjadi Amanda ya, nembe tiasa mencetan ya, mudah-mudahan sampai kapanpun ya kebaikan tidak akan bisa terbalas ya dengan materi. Hanya Neng tetap ya doakan mama dan papa mudah-mudahan selalu sehat, panjang umur dan diridhoi oleh Allah ya. Panginten aya anu teu acan katurutkeun nya kahoyong Neng ku Bapak, tapi selama 25 mudah-mudahan ieu menjadi siloka kanyaah kadeudeuh menjadi putra ka Bapak ya. Neng neng ku neng neng ku. Ilmu Gera mata yakin indung mujamah Awas. Kasagara daka indung mujamahkeun daka bapa. Ini ngadek di sareng bapak. Ibu dipihormat ku sim kuring eta ngalaras doa restu ya, nyungkeun doa ka Ibu Rama upamoran urang sami-sami ya kanyaah ibu bapak, mudah-mudahan suamina nyaah ya, suamina nyaah ka Neng seperti bapak nyaah ka Neng ya. Ayeuna ngajuka acara sirama.